Innal hamdalillah nahmaduhur rahman syahadata alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupi'al qalamu an salasatin wa anin na'imi hatta yastaiqido wa anis sobiyyi hatta yahtalima wa anil majnuni hatta yupiqo. Bapak-bapak, ibu-ibu, para asatid anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah, dengan izin dan iradah Allah kita dapat berkumpul di tempat ini. Sebetulnya malam ini adalah salah satu malam yang sebelumnya saya diminta, baik itu oleh jamaah, wabil khusus oleh Pak Haji Mul almarhum. Sebelum beliau menghadap Allah pernah meminta saya untuk mengisi di tempat ini. Tapi ternyata sampai beliau meninggal saya belum sempat, dan akhirnya bisa terlaksana pada malam ini. Mudah-mudahan nadar beliau ini terpenuhi, dan saya berharap mudah-mudahan ibu bapak yang hadir itu juga menjadi sebuah wasilah dimudahkannya beliau nanti pada yaumul qiyamah. Itu mungkin secara tidak langsung saya menyampaikan supaya menjadi gambaran bagi semuanya. Kemudian yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu, tidak lepas juga dari kegiatan malam ini, nanti pada hari Jumat dan hari Sabtu juga di sini akan ada kegiatan pembinaan dari Brigade Persatuan Islam seluruh Indonesia, dan konon akan dihadiri kurang lebih 60 dari komandan daerah, yang insya Allah juga tempatnya rencananya di sini, dan itu pun salah satu daripada niat Komandan Mulyana pada waktu beliau masih ada, ingin ada upgrading di tempat ini, dan mudah-mudahan ini terlaksana secara berurutan. Malam ini kita ngaji, kemudian nanti pada hari Jumat dan hari Sabtu juga ada kegiatan Brigade Persatuan Islam. Mudah-mudahan para tokoh di sini, para asatid di sini menerima, dan ibu-ibu, bapak-bapak juga tong ngarasa kagereuwahkeun pilih engke aya nu jarangkung badag di dieu eta teh brigade. Nya nu badag aya, nu jangkung aya, nu alit ge aya, nu begang seueur Bu. Nang ieu mah pilih engke dinten Jumat Sabtu sakanenan kusim kuring didugikeun. Panginten kitu Ustad supados kagamar sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, anu katilu Bu, nu katilu saurna ke sasih Maret virus bakal naik deui, bakal naik ke sasih Maret seiring dengan naiknya harga telur dan daging ayam. Hadirna mah jeung daging ayam rek naik rek puasa teu naon, nang ieu teh meuni asa patutur-tutur jeung corona, padahal atunya virus mangke dewe nya menaik teh panya. Meni hayang pipilueun naik sarua jeung nog jeung hayam Bu. Karena apa? Karena nanti akhir Maret ini kan kita menjelang puasa. Berarti nanti ketika masuk puasa bulan April, ini informasinya saya baca langsung dari surat kabar. Malahan 2 hari berturut-turut ini surat kabar memberitakan akan terjadi puncaknya virus itu naik di bulan Maret. Tah eta jadi geus direncanakeun naikna ge Maret. Nya kumaha itu we lah da urang mah teu apal Bu, tor boro-boro nu anyar. Nu kamari ge urang geus paroho deui naon ngaranna nya. Cobi Bu anu kamari naon? Da urang geus paroho deui, ayeuna nu anyar deui. Tangke teh beres ieu teh nya aya di nu anyar, keun teh naon. Naon sababna? Bagi kita sudah tidak ada masalah. Tanu ayeuna teh namina Omikron. Engke tos Omikron aya di nu anyar namina popcorn. Pokona mah bebas balah nya. Naon sababna da apal ge henteu urangnya
Nu kamari-kamari ge urang gitu apa jong cinggal letuk jelema teh mararaot. Padahal kita juga tidak hafal bagaimana, tetapi ternyata manusia pada waktu itu sudah seperti itu. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, saya di sini akan menerangkan satu hadis Nabi yang justru ini adalah sesuatu yang di luar dugaan kita. Hadis ini dibahas dalam ilmu medis. Kenapa? Karena dalam ilmu medis sains holistik, ini hadis ini paling 3 kelompok manusia. Hiji anu bobo, 2 anu gelo, 3 budak. Tah teh upami dina teori ilmu anatomi, 3 jalmi ieu teh anu antibodina paling kuat sakitu we. Ya. Kalau Bapak Ibu ingin tahu orang yang antibodinya kuat, antibodi kuat itu orang yang dia tidak rentan untuk kena penyakit adalah 3 itu. Hiji anu keur bobo, Bu, ya orang yang tidur, yang kedua anak kecil, yang ketiga orang gila. Nah, nanti saya terangkan satu-satu. Mata kamari tinggal di nugelo mada teu seueur pan nu karena Covid. Jalarak gue padahal teu di malalasker nugelo mah. Malahan masanes teu di masker deui teu di caralana. Tapi jalarak gue. Kenapa? Karena nanti kita akan coba bagaimana cara memahami konsep yang ada di dalam hadis itu. Karena hadis ini sering diulang-ulang baik oleh para mubalik ataupun hadis ini sering diulang-ulang oleh para asatid terutama di pesantren. Rupi al-qolamu an salasatin. Tah urang jelaskeun heula Bu, ti dieu heula apanya? Ieu ngawitanana. Tong lami-lami teuing ngaos mah. Tong leuwih ti jam 8. Malahan moal langkung ti jam 5:30 salapan Bu. Sok diwartosan ti ayeuna. Sabab simkuring tadi ningal aya nu ti 6:30 geus ti dieu. Nah, cenah can ger wae nemeger 7:30. Kenging pahalakeun bae Bu. Ngahuleng ge kenging pahala. Tempo ustad naik nunutan. Hari tadi kercengahar Ustad can ngawitannya, hari Ustad geus naik jo tunuh gitu kan ya. Keun sawios teu naon, dobel pahalana. Tadi mah kenging pahala tina ngantosan Ustad, tah ayeuna mah kenging pahala tina mempertahankeun supaya Ustad katingali. Eta teh jihad, Pak. Lalawola Pak keur ngaji hayang ningali Ustad jihad eta teh. Sabab rata-rata mun ningali Ustad teh jol poek Ustad teh. Matak jihad luar biasa. Nah, saya jelaskan satu-satu. Satu sosok manusia. Kenapa? Jalmi mah aya nafsuan, aya syahwatan, aya akalan. Tapi tinggal Bu, satu. Binatang tidak memiliki akal. Yang diberikan oleh Allah kepada binatang sekedar apa? Syahwat saja. Syahwat hubungannya dengan apa? Syahwat berhubungan dengan perut. Jadi lamun nyarioskeun syahwat eta teh patuangan. Matak sato mengagayem we ka bagianna teh. Tara aya ningali sato dikir tara. Sok kantos ningali sato hulang-hulang. Moal aya Pak ya sato depresi moal. Moal aya sato kolesterol asam urat moal. Sato mah kieu we. Naon sababna? Karena dia diberikan syahwat oleh Allah. Binatang hanya sekedar untuk memenuhi perutnya saja. Matak lamun aya jelema hirupna sapopoena keur ngeusian patuangan hungkul naon bedana jeung doma sakitu we. Naon bentena jeung sapi, naon bedana jeung hayam. Sapopoe teh sibuk we neangan duit jeung keur eusi patuangan. Kade Bu wartosan, bisi Bapak Ibu, bisi caroge urang sibuk teuing nepikeun ka eueuh waktu keur nyiar ilmu, nepikeun ka 24 jam teh beak pikeun neangan eusi peuting atau eusi naon? Eusi beuteung. Tah nu kitu teh naon bentenna jeung sato nu ku Allah dipasihkeun. Matak Bu tinggal binatang mah Pak kitu we ngagayem. Tah eta teh kitu. Jadi lamun aya ibu-ibu ngagayem wae eta teh naon? Pak sanes jol-jol doma we nya. Jadi kita tidak pernah berhenti. Kenapa? Karena emang seperti itu Allah kasih. Tidak pernah berpikir apa hari esok. Enggak. Yang penting dia bisa makan cukup. Itu namanya syahwat. Makanya dalam Quran oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan zuyyina linnasi hubbus syahawat. Nah, ada bagi manusia juga, tetapi diawali dengan kalimat al-hubbu. Artinya ari sato mah tidak hubun syahwatna teh, tapi keur sato mah emang asli we bahanna teh eta. Anu kadua Allah nyiptakeun iblis jeung setan. Ku Allah dibere bahan namina nafsu. Mata iblis jeung setan mah bawaanna maksiat. Aya jami bawaanna teh dosa we sapopoe Bu.
Dibawa ibadah teu siap, dibawa ieu teu siap. Naon sababna? Karena dia didominasi oleh nafsunya. Tah nu kieu disebutna iblis. Aya dinu katilu malaikat. Malaikat mah taat we dugikeun ka engke ge. Tara aya malaikat ngabantah parentah Allah. Cobi punten naros dugikeun ka ayeuna saha atau malaikat naon anu teu acan didamel? Pak uninga malaikat naon anu teu acan didamel? Aya cenah ustad malaikat anu niup trompet sasangkala. Sigana cenah anjeunna mah nya daya damel engke we sakali kade tos didamel ayeuna ge. Naon gawena malaikat nu eta? Damelna malaikat Israfil naon? Ngadaguan trompet. Bari can ditiup, can dipiorang ditiup, marukana eta teh teu kesel. Sok Pak, padamelan anu pangberatna naon? Ngadaguan sakitu we. Tah Israfil teh ieu teh padamelanna teh berat naon? Ngagugulung ataupun naon nempoan trompet iraha Allah nita. Haben we, tapi sakali niup awas. Berat malaikat Israfil mah. Sabab naon? Sakali niup kudu kadengi ku sadunya. Cing kedah kumaha Bu? Energina kudu kaluar. Niup trompet kadangu sadayana sadunya. Berarti nu pangberatna teh eta. Dugikeun ka anu kieu, aya cenah malaikat cenah ungap we capek cenah naon? Nu nyabutan nyawa. Eta mah ti dieu ka ditu kabayang teh malaikat teh sorangan Pak. Jadi kalau itu kadieu teh mana si eta cenah nu maot di Garut geus aya di Bandung cenah eta kumaha ciling cingcatna kitu geus mikirna teh. Malaikat mah ibu bapak taat ka Allah. Tidak pernah dia membantah. Sekalipun malaikat itu, dia itu belum seperti punya tugas, tapi semua malaikat sudah ditugaskan oleh Allah. Malahan aya malaikat anu per detik dia bekerja, selain memberikan rezeki kepada manusia, dia pun mencabut nyawa manusia. Itu malaikatnya sudah ada. Kalebet engke malaikat anu ditugaskeun ku Allah, niup nu eta ge eta teh tos didamel. Matak anu disebut amal teh dua, hiji aya gerak, dua aya cicing, eta teh didamel. Tok kira urang contohan, saur Rasul kul khairon auliyasmut. Lamun anjeun rek nyarita anu hade atawa balem. Hade balem teh eta teh padamelan. Lamun ibu bapak nuju balem eta teh didamel, Pak. Nah cenah nyarios lain balem heuh eta carana jelema nyarita teh dua, hiji ngaluarkeun sora, nu kadua balem. Atak lamun baralem wae eta teh didamel. Pan ieu ge urang baralem. Gede ustad nu nyaritana. Sabab lamun ayeuna ibu jeung bapak jeung ustad nyarios, bapak jeung ustad nyarios, kira-kira nyambung moal. Moal, mata kudu aya nu balem hiji ngarah ka harti. Kan ayeuna mah bagian ustad anu nyarios, engke beres ustad ibu jeung bapak nyarios, jadi sim kuring anu balem. Ya, kenapa? Karena manusia digambarkan mata dina hadis ku Rasul disebutkeun la tatakalam bi kalamin ta'tadiru ala atau ta'tadiru bihi godan. Omat lamun anjeun nyarita pikirkeun heula ulah nepikeun ka kaluar ucapan isuk menta hampura. Ta eta nu kamari teh eta. Jadi ari tempo geus rame di dieu kakara menta hampura. Pan ceuk Nabi ge aya. Saur Rasulullah ulah kitu cenah. Lamun rek nyarios teh pikirkeun heula ulah nepikeun ka tos kaluar ucapan langsung nyebutkeun nyungkeun hampura nu kamari eta teh tos aya hadisna. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, jadi sabariji tah tugaan makhluk Allah. Hiji sato, dua iblis, setan, nu katilu malaikat. Tah aya hiji deui makhluk Allah anu dibahanan sadayana. Naon? Manusia. Manusia mah aya syahwatan, manusia mah aya nafsuan, manusia mah aya akalan. Matak jalmi kadang-kadang soleh, kadang-kadang teu soleh. Sabab naon? Bahana aya. Aya ku jalmi anu tara tuang? Pak aya jalmi anu tara tuang? Teu aya. Sadayana ge tuang. Aya jalmi anu tara bobo? Teu aya. Sadayana ge bobo, Pak. Ada makhluk yang Allah berikan seperti ataupun apa, dia tidak memiliki nafsu, tidak ada. Orang yang tidak punya keinginan, itu dipermasalahkan. Matak jelema mah kudu loba kahaya ngarah hirupna nikmat. Sok da ibu taros caroge. Aya kahoyong teu? Dah, lamun aya berarti eta teh sehat sakitu we. Heuh kieu teh naon? Tah lamun geus teu ngajawab eta riweuh ku. Tapi lamun jami seueur kahoyong sok sehat, Pak.
Leres nguring anu mayunan mun jelema geus loba kahayang sok sehat sakitu we. Jeung umur pipanjangeun lamun loba kahayang. Sabab jelema lamun eueuh kahayang eta teh piponokeun umurna. Sok terus Bu. Ibu bisi teh percanten. Jami pa lamun seueur kabutuh eta teh sok panjang. Minimal lamun jelema boga pangabutuh, minimal lamun teu boga duit bisa ngalamun. Sabab aya jami seueur artos Pak teh pangabutuh bunuh diri kamari. Bunuh diri. Begitu ditingali dina tulisanana ternyata dia apa? Banyak uang, tidak punya kebutuhan. Tuh tingali loba duit teu boga pangabutuh mah naon? Bunuh diri. Tapi lamun jalma tara boga duit loba pangabutuh minimal bisa ngalamun. Matak jelema nu ngalamun teh eta teh naon? Loba panjang umurna. Sabab naon? Sabab ngalamun perlu waktu sakitu we. Tapi lamun ibu bapak rek ngalamun cing badag sakalian da eueuh. Mun ngalamun 50.000 leutik teuing jo beak ayeuna. Ngalamun jam 5:30 genep geus beak. Sakalian 2 miliar keun bae da keur ngalamun. Pan 2 miliar mah badag punya. Urang teh hese beak ge. Jam 8 peuting can beak keneh. Keun bae da eueuh. Matak sabab dina ilmu aya lamun jami tara ngalamun eta teh Pak sok biasana gampang pikun. Tapi lamun jami sok ngalamun sok lila kana pikun. Tuh, alhamdulillah. Sok ngaralamun lah. Ya daripada ngaharulang panya. Mencing puguh ngahulang teh atuh da sabab naon? Sabab lamun ngahulang bari teh ngalamun kan eta teh puguh hirup teh. Mata kadiku ngalamun mah endah. Mata ngalamun mah sok pucing ngeunah sakalian bae da eueuh. Pak, eta ku Allah dipasihan. Tapi ternyata ada 3 kelompok manusia yang dia walaupun diberi akal tapi akalnya tidak berfungsi. Ieu teh manusia kene, tapi begitu ku Allah dipasihan, tapi ternyata akalnya tidak berfungsi. Bukan tidak ataupun bukan akalnya tidak bermanfaat, tidak, bukan. Tetapi akal orang ini sedang diberikan sedang dikurangi fungsi-fungsi. Tinggal ku bapak ku ibu. Matak nu tadi ku simkuring didugikeun di awalnya Bu, Pak. Jadi 3 kelompok jalmi ieu teh antibodina kuat. Jalmi nu ieu mah antibodina kuat. Kenapa? Karena orang ini sudah diberikan oleh Allah. Caranya bagaimana? Akalnya oleh Allah. Kemudian apa? Tidak difungsikan. Ketika akal tidak berfungsi, maka akan terjadi proses-proses kelebihan yang lainnya. Yang pertama, wa anin naimi hatta yastaiqido. Hiji jalmi nunuju kulem dugikeun ka eta gugah. Jalma yang tidur, orang yang tidur antibodinya naik. Awas Pak, jalmi nu loba sare antibodina naik Bu. Mata nu loba sare masuk sararehat. Jeung tararieu, naon sababna? Sare wae. Lalawora ibu. Lamun ibu divaksin, bapak divaksin, kemudian tidak bisa tidur, itu vaksin tidak berfungsi itu. Mohon kanggo naon ibu divaksin ari bobo teu tibra. Da bobo mah kudu tibra. Ngarah naon? Teu divaksin ge ari bobo tibra mah kuat antibodi. Ayeuna ibu bapak tos divaksin tapi teu bobo. Anger we ruksak awak. Ashabul Kahfi jawab begitu bangun 309 tahun begitu bangun beliau seger. Kenapa? Karena tidur. Kalau dia tidur itu bagus Pak. Mata kusim kuring dibahas 2 aspek. Karena hadis ini dibahas oleh para kedokteran Islam. Bukan hanya dibahas tentang konsep beramal, tapi dibahas oleh orang-orang yang ataupun yang meneliti tentang ilmu kedokteran Islam. Dan ternyata orang tidur itu bagus antibodinya. Tinggal ibu murang kali orok sok aya orok anu asap urat. Ya, ayah Bu tinggal. Nah, kenapa? Karena dia tidurnya nyenyak. Bapak ibu juga sama. Kalau dia tidurnya nyenyak itu hebat. Ashabul Kahfi 309 tahun begitu dia bangun seger ininya. Sampai dina tafsir Ibnu Katsir disebutkan Ashabul Kahfi apa pemuda begitu bangun kulitnya tidak berubah. Kemudian matanya dia masih bersinar dan kemudian dia itu berjalannya seperti biasa. Naon sababna? Dibobokeun ku Allah. Mata ibu lamun tuluh keur pangajian tong dipaksakeun. Sok meninggal bismika we Allahumma ahya wa amut. Daripada yang melong ustad salir-lir karena otak.
Kikian yang ningali ustad, tapi orang teh pada iya teh kuat atuh. Akhirnya kumaha atos we ke ustad Ibu Bismika, begitu ustad Robana tinggal alhamdulillah di ahyana. Engke teh beres pengajian teh antibody teh naik eta teh. Matak bapak-bapak lamun menuju jumaahan tinggal ku eta teh hampir 60% lain di kampung hungkul, di kota ge sarua eta teh ngaharuleng sarare. Beres jumahannya ustad jol salah leger we eta teh matak mulih ka bumi teh eta teh eta teh rewog daharna teh sababna pupuh dan antibody naik atuh. Kenapa? Tidur jangan dianggap enteng, Pak. Orang kalau sudah tidak tidur itu antibodinya lemah dan ternyata orang yang tidur itu ansalas atau rupi al-qalam. Apa rupi al-qalam? Anu kulem moal bisa dibere pertanyaan, orang yang tidur moal biasa masihan pertanyaan, moal bisa ngajawab. Jadi nu disebut akal teh fungsina keur nanya jeung keur ngajawab. Anu bobo mah lamun ditanya ku urang terus teu ngajawab salah nu nanya. Biarkan aja. Bagus Pak, orang kalau tidurnya nyenyak bagus. Ustaz berapa jam orang tidur yang normalnya? Nu penting mah tibra we. Bade sajam bade 2 jam ge da teh aya ukuran. Cuman saur medis saurna 8 jam. Eta mah kumaha jalmina we. Aya anu 2 jam Pak tos tibra atau beres seger gugah Bu. Aya anu 3 jam gugah ataupun bobo 3 ataupun seger gugah biasa. Kenapa? Karena tidak ada ukuran. Yang penting kita dapat mempola. Ketika tidur bagaimana? Layadri aina batat yaduhu. Ciri jelma nu tibra di mana kulemna tos teu apal di mana pananganana. Eta ciri jalmi tibra kulemna Pak. Jadi lamun bapak keur kulem, keur bobo masih apal di mana kurayap-karayap leungeunna berarti can tibra. Berarti eta teh can pol tidurna teh. Makanya ada proses namanya apa? Manusia ketika tidur itu dihilangkan oleh Allah semuanya dan dia istirahat. Orang yang tidurnya nyenyak satu, awas Bu, sel tubuhnya jadi bagus. Makanya orang kalau berobat pasti itu dibawa, itu pasti ada obat untuk tidurnya. Karena obat tidak akan berfungsi baik kalau dia itu tidak sedang beristirahat. Makanya selnya diperbaiki. Alhamdulillah tinggal Bu. Matak sok. Bismika. Ya. Nya waya koma ngaji keur cara rape aya pangaosan jam 1 siang geranya. Ustad teh da jol mimiting baju bodas jol koneng hideung we ustad teh. Poek nya puguh we. Kenapa? Karena hormon sudah berubah. Hormon sudah berubah. Awas Bu, ibu bapak jangan dianggap enteng. Ada 9 gerakan orang secara psikologis ternyata tidur orang itu berbeda-beda. Tinggal ku ibu tinggal murang kali nya mun bobona aya nu pananganan aya nu kitu aya anu kieu budak teh anu kieu aya nu sampeana kieu aya nu pananganna kieu ta eta teh numutkeun ilmu jiwa. Lihat bagaimana orang itu tidur, gerakan orang tidur menunjukkan apa gangguan jiwa dalam dirinya. Tak Nabi ngajarkeun bobo nu pangsaena kumaha? Nah, simpen ieu palih katu terus di kieu tah gitunya. Tapi eta teh di awal hungkul. Tong dipikiran ka dituna bisi teu sare. Pan aya nu naroskeun ka simkuring, Ustaz ieu teh dugikeun ka subuh sana panangan teh dia tong dipikiran pokona mah saleupasna we. Bisi urang teh punya keur kieu, aduh sia sieun leupas tong tuna mah bener mikiran leungeun. Entong pokona mah Pak bobo we urang. Begitu di awal kita berdoa ataupun begitu di awal kita tidur tangannya disimpan di sini lalu kemudian menghadap kiblat. Nanti kesananya mau lepas mau tidak itu urusan lain. Tetapi orang tidur secara psikologis itu akan mempengaruhi sistem tubuh dia. Itu akan kelihatan. Mata geningan saur Siti eta saur Rasulullahnya. Siti Aisyah mah Bu bade bobo teh dangdan. Sabab saur Nabi lamun hayang apa pameun teu bojo nu aslina tingali nuju kulep. Pokona mah kitu we. Kalau ingin tahu wajah istrimu lihat lagi tidur. Kenapa? Karena lagi tidur wajah istri tidak akan berdusta. Namun salangap. Ya, lamun balem Bu, lamun aina molotot, tak sare mah bisa direkayasa. Orang lagi tidak tidur itu bisa direkayasa, tapi kalau orang lagi tidur tidak bisa. Makanya Rasul melihat Siti Aisyah itu mau tidur, beliau berdangdan. Matak Siti Aisyah mah bade bobot di dangdanan heula.
nya kunyalira teh sanes ku nabi nangge celak dina hadis Bukhari nya. Kemudian beliau pakai ja'faron. Apa ja'faron itu? Minyak sengit disemprotan Siti Aisyah mah. Jadi begitu Rasul mulih dakwah teh dongkap atau sumping ka kamar Siti Aisyah teh jauh pelenghir sengit. Nepikeun ka ninggal pamun teu Siti Aisyah teh geulis astina sabab dangdana Siti Aisyah mah bade bobo. Urang mah atuh darek sare teh ibu-ibu dibalur ku tarason. Nya PPO tarason minyak kayu putih dampal sampean ngange jahe atuh puguh we boro-boro hayang dikekepan. Nu aya mah ngahea we panas. Nya. Tah, beda saeutik jeung Siti Aisyah teh. Beda saeutik. Matak begitu asup teh tuh lain asalin asup ka jero hotel, Bu. Da seungitna ge beda. Dari seungit tarason jeung PPO mah nya asup asa asup ka mana? Tiga kalau asup ka mana pokona mah. Matak geuningannya si Umar bin Khattab nyebatkeun kitu. Anda tidak akan berperang dengan nafsumu seandainya Anda dapat mengelola dirimu menurut keinginan apa yang diterangkan oleh Rasul. Dalas Pak, menuturkeun ka hoyong Nabi mah naon we jadi untung. Jadi Siti Aisyah mah dangdana bade bobo. Mata geuningan aya. Lamun rek sare teh nahampuraan heula jalmi teh ngarah rek kulem teh tibra. Aya geuning jalmi rek bobo teh bunya. Nakeun we hatena teh cenah moal dihampura dugikeun ka isuk ge eta teh ka bawah sare musuhna teh ka bawah sare musuhna teh da dugikeun ka enjing eta teh gugah bobo teh lain nikmat ngadon migrain jo langsung we jararangar kana otak teh migrain vertigo punya naon sababna dabongan atuh rek kulem teh kudu beres hatena mata Rasul mun bade kulem sok nguriling heula we pangnaroskeun dugikeun ka Zaid bin Sabit ditaros ya Zaid pang mapaikeun tatangga-tatangga kaula bisi poe ieu aya jalma anu teu ngeunah ku kaula pang menta hampurakeun kaula rek bo atau rek kulem rek ngahadap ka Allah Subhanahu wa taala bismika Allahumma ahya wa amut moal kabadanan ku urang bade kulem punya mapai heula tatangga nu caraket menta hampura moal kabadanan naon sababna da ngarasa urang mah pan ngarasa teu boga dosa jeung tatangga mata rep we sare teh sakapeung poho ngadoa. Poho ngadoana ge bakating kutunuh modere kajaman bunya. Pan kajaman teh sampean kenca. Kaluar sampean katuhu da keur kabelat mah boro-boro ngadoa, ditajong we panto teh. Boro-boro sampean katuhu jeung kenca bunya digajlengan we pan. Naon sababna? Heuh da keur kabelat urang we nuju kulem. Sok kutunuh mah Pak, jarak atuh jalmi ngadoa. Kuduna ge cek Nabi ngadoa minimal bismika Allahumma ahya wa amut. Paling hebat doana aya Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa ajatu dhahri ilaika raghbatan wa raghbatan ilaika lama jaa wa lamanja minka ilaika amantu bi kitabikal ladzi anjata wa nabiyyukal ladzi arsata sa Rasulullah wa in mata lamun ieu jami teu gugah deui maka dia mati dalam keadaan Islam masuk surga gampil geuningan asup surga teh Pak ya rek bobo ngadoa eta ge lamun maut ya lamun pupus kan eta masuk surga eta da gampil geuningan nu hese teh eta anu sing ngadoa eta gugah deui kan eta tungtungna mah isuk teh ngadoa deui eta teu aya masalah da urang mah diajarkeun ku Nabi Bu supados naon supados bersih. Tapi nanti akan ada apa? Makanya nanti Bu, Pak, orang lagi tidur jangan diberi pertanyaan. Orang yang tidur jangan membuat sebuah jawaban. Kenapa? Karena dia akalnya sudah dicatat atau tidak dicatat. Akalnya sedang istirahat. Makanya rupi'al qalamu an salasatin. Tapi hati-hati. Aya opat kondisi, walaupun sudah tidur, tapi dia otaknya main. Hiji, nuju ngimpen. Menjami nuju ngimpen, terutama murang kali nuju ngimpen, eta teh otakna masih muter kene. Jadi lamun ibu ningal murang kali nuju ngimpen, nyarios naon wae bapak lebet kana otakna. Eta teh bakal direkam ku budak bakal jadi perilakuna. Hati-hati dengan anak lagi mimpi. Kumaha Ustad cirina cenah budak keur ngimpen tinggal we. Mun murang kali nuju ngimpen biasana sosana ngabali sosana kitu tah. Nah, sosana teh kitu usik. Tah tinggal we nuju bobo tapi sosana teh gerak teh nuju ngimpen murang kali teh. Tah lamun nuju ngimpen urang nyarios kamu rangkali bager soleh pinter sok caroge nuju ngimpen ya
Saroge nuju ngimpen pan kitu katingali ku ibu teh keur bobo teh si saroge teh si sotana teh kitu teh gulak-gilek teh nuju ngimpen nyarios ibu mengpeung hese di papatahan ngahaja mah keur teu sare moal nurut tah keur sare mah moal ngalawan moal ku ibu teh cariosan cing soleh bapak cing bageun tah kitunya tah teh langsung lamun can sare aslina mah salah kita jual ngorejat naon mamah nu kudu soleh ya. Jadi hiji, tah, aya dina buku Sim Kuring tos ditulis. Ada 12 keadaan anak kalau dinasehati maka nurut. Satu ketika bermimpi, yang kedua ketika mengigau. Menuju ngalinur saya eta teh kade. Ulah di ieu Bu. Mun murang kali nuju ngalinur saya eta teh cariosan. Kalebet jami nuju ngalinur saya. Da hese rek ngalinur teh jeung teu bisa direncanakeun. Suganesna peuting ayeuna rek diniatan hayang ngalinur teu bisa. Sabab naon? Karena mengigau itu adalah sebuah frekuensi oksigen dalam otak dia. Itu sedang dibuka oleh Allah. Makanya jabi lamun ngigau naon we anu lebet kana bobona. Mata lamun masalahna naon kacanak ngalinur. Mata lamun aya murang kali nuju ngalinur keur ngimpi kan sesah, Pak. Nuju ngalinur ge sesah. Dua eta tinggalnya. Jadi uih deui ka ditu, uih deui wangsul deui. Orang yang tidur tidak dicatat amalnya, baik itu yang soleh ataupun yang tidak soleh. Tapi ada kondisi tertentu orang yang tidur itu dapat merekam ucapan seseorang. Satu, yaitu ketika bermimpi. Yang kedua, ketika dia itu mengigau. Nukatilu 10 menit nalika si murang kali nemerep. Ade hati-hati. Matak 10 menit murang kali nemerep eta teh hati-hati. Naon wae cariosan ibu bapak lebet kana otakna. Bobo jam sabaraha murang kali Bu? Sok jam sabaraha biasana? Ayeuna mah da beda. Kapungkur mah jam 7 ge geus talibra budak teh. Ayeuna mah kadang jam 12 Pak nyari leuk keneh. Ada bongana lawan sababna ieu tah cararaang. Cararaang teh. Ku caraan jelema teh hese sare. Mata kapungkur mah Bu jam 7 geus sarare teh. Bada isya jo karulem barudak teh. Sabab naon pararoek. Loba tatangkalan tinggal imah teh. Mata begitu sora atau begitu pararoek teh pa jo tunuh eta teh. Mata sok tinggalnya. Mun jami keluar terus kalau bakal ucaang bakal nyilek tapi lamun jami kanu poek jo tunuh sok cobian ka kuburan jo yang sare we teh Pak naon sababna Bu teh da poek atuh Bu ari ayeuna mah henteu da cararaan nyari leuk budak ayeuna mah da hese di bawah sare jam 8 teh ayeuna urang teh hayangnya budak teh nya bobo teh jam 8 ngadut urang nu teh heula tek tadina merek nerapi budak ngadut urang diterapi ku budak hayang budak teh bager ngarah urang nya ngarah ka urang na teu jengkel ari pek teh geuningan kulem murang kali ayeuna mah beda jeung kapungkur tah nu kadua nu katilu 10 menit tah 10 menit bade atos bobo lamun bobona jam 8 tah langkungannya ti 10 menit 10 menit dina awas jam 8 ka 10 menit teh otak teh nuju on nah dia walaupun rupiah kolam tapi di sini otaknya lagi on apapun yang ibu omongkan bapak omongkan masuk kana otak sok lebar ieu teh ilmu teh hese mamatahan budak teh hararese ayeuna teh narurut keneh kana YouTube nya jeung kana TikTok budak ayeuna mah daripada ka indung bapana matak ayeuna kumaha carana ku Allah dipasihan ilmuna tah 10 menit nuju bade bobo atos bobo teh rep beunieun murang kali teh ge teh da can patos tibra eta teh Bu 10 menit mah ibu nyarios bari diusapan bager soleh pinter sok da cobian tilu dinten ge budak bager budak caroge bobo gitunya 10 menit itu usapan tilu wengi ge Bu beres gitu nya akan sami keneh atuh teh pan keur nunjuran mun nerangkeun budak nerangkeun pasangan itu teh kitu caroge bojo sami Pak ya bojo ye tos katingali da lep-lepan ya lep bapak teh kan aya kahoyong sok nuju bobo kitu teh cing soleh cing solehah mamahnya bapak teh loba kahayang sok dicarekan wae tah ke tidinya Pak paheula-heula we sare jeung pojok. Ya, bisi urang banyak buat sibuk ngadoa gitu. Engke nu terakhir nu kaopat 10 menit di akhir begitu dia bangun. Matak ngagugakeun murang kali kade hati-hati. Sabab non 10 menit mah eta golden disebut teh waktu emas sok tinggal
bisi ibu teh percanten naon sababna budak kaberangan wae da urang unggal ngagugakeun udang atuh kaberangan ngapoe eta teh mata urang kali teh can pernah teh kaberangan da urang nyarios wae gugah tusna kaberangan tusna tinggal di sakola teh batur geus marani maneh mah encan kada kitu we terus unggal dinten kenapa karena 10 menit terakhir begitu dia bangun itu awas hati-hati di sana matak awas tinggal murang kali mah Bu kumaha sikap urang kumaha cariosan urang nalika di akhir mata kisah hudang teh tong kurang wae tuh tinggali saya jadi wes mandi tuh tinggalinya jeung parebut budak teh asup ka kamar mandi dicarekan keneh di dinya teh awas 10 menit keneh ieu teh Bu 10 menit keneh urang kali teh di zaman teh urang teh disengoran keneh beres dikersakeun teh baju sakola teh leungit duka di mana padahal kamari ge digantungkeun da tadina geus lieur atuh Pak tadina geus disentakan budakna di dinya teh disentakan keneh jadi mana sunaneun baju teh jadi liur ka mama padahal ngagantung bajuna teh ku Allah teh ngahaja dipoekeun ngarapas saya jeung budak beres di baju Pak rek sarapan disentakan keneh Bu geus sarapan teh maca tuh singa jadi wes ukur jeung ceplok enok cenah mamah teh kaburu masak wah wek gitu budak eta beres punya dina motor budak disentakan keneh bari jajabkeun ka sakola kene ya jadi eta jadi kade ibu bapak hati-hati membangunkan makanya tinggal lamun ibu ngaguakeun saroge tong sena ningali jam bapak gerak buka atuh tingali jam ku sorangan atuh ningali jam mah nyahopan salaki ge can hudang ngerti tah ningali jam atuh jadi tungtungna teh kumaha pipasiaeun eta teh makanya ibu bapak kunci ini 4 poin wanin naimi hatta yastaiqido orang yang tidur diangkat kolamnya tidak dicatat tapi ada 4 momentum ada 4 kondisi kalau dia lagi tidur 4 ini awas berbahaya kalau mengatakan yang negatif akan masuk ke otaknya semuanya ahijinya anu bobo matak anu bobo mah antibodina kuat sehat namun ibu aya teraos naon we Pak teu karaon salira teu raos bobokeun we geura sok di mana dibobokeun sok raos sakitu we kenapa naik antibodi punten banyak matak anu sare wae mah teu divaksin ge moal naon nya asa teu hudang-hudang we asa teu hudang-hudang we moal naon nu kadua wanis sobi hatta yahtalima anak kecil sampai dia ihtilam sampai balik. Kenapa Ustadz anak kecil rupi al-qalamu? Karena akalnya belum sempurna. Mata tinggal burang kali mah dibawa ngaji ciling cingcat, dibawa sholat ciling cingcat ngaranna ge budak. Tapi murang kali mah Pak antibodina bagus. Ya, saya banyak yang bertanya, Ustadz bagaimana anak yang divaksin? Saur sim kuring dina hadisna ge tos aya, budak mah antibodina tos sae. Ya, ari dipaksa-paksa teuing mah margi aya sistem kusim kuring ge moal diwagel ngan budak mah da tos gaduh antibodi nyalira murang kali masalah rehat sok gerak kamari nya tinggal murang kali lamun aya nu ngariung ngarobrolkeun corona teu da teu aya sugan kamari luat liut punya ngariung budak ngobrolkeun covid teu aya budak mah kitu we ngariung tara ngobrolkeun naon inung bapana mah tara regang kamari teh ngobrolkeun panyakit budak mah tara kitu we sara rehat sakola daring teh anger we jajan cilok mah tatap muka nya kan ari sakolana nu daring teh Pak da jajan cilok tatap muka aneh ari jeung guru ulah papangi ari di tukang cilok papangi geura nya cek urang teh ade jangan dulu jajan ya cenah kenapa ini kan lagi sakola daring enggak bisa tuh tinggal Bu sakolana nu daring teh kenapa Pak karena anak itu apa antibodinya udah bagus maaf ini kalau berbeda saya sampaikan ini anak-anak itu antibodinya bagus. Dan ini sudah diterangkan. Kalau akalnya tidak ataupun tidak sempurna, biasanya apa? Atau antibodi naik. Antibodi naik. Murang kali sarehat ge Pak atuh aja. Alhamdulillah sok baru dak pare sakola kamari. Sugan kumaha ngadon sarehat we. Tidak ada masalah. Dan saya melihat kondisi seperti ini tidak perlu direkayasa Bapak-bapak Ibu-ibu. Kenapa? Murang kali mah secara teori ilmiah anatominya itu luar biasa. Luar biasa. Ingat bubudak kayak itu kadir. Lir sakapeung urangnya.
Kurang mikiran budak jajan wae tinggal. Da budak mah teu mikiran naon. Ada sing nu lieur jajan wae mamah teh. Cek budak teh, "Yo seda mamah nu lieur da abi mah henteu." Nya, da inungna nu lieur ari budakna mah henteu. Kenapa Ibu? Karena anak hebat. Jadi ibu jangan banyak pertanyaan kepada anak. Dan jangan banyak meminta jawaban kepada anak. Kenapa? Karena anak akalnya belum sempurna. Hartos. Karena akal anak belum sempurna, maka dia butuh 5 poin. Awas Pak. Sabab budak can sampurna akalna. Matak saudara tadi Pak, lamun dibawa ngaji murang kali terus dilicingcatkeun bae da budak. Lamun budak dibawa ngaji terus ngobrolkeun bae da budak. Aya geuningan masjid teh tong mau budak cenah naon gandeng, teu da budak mah gandeng di mamana ge. Dititah jempet teh ngadon kurang nu gandeng apa? Kenapa? Karena emang anak seperti itu. Ada ulah loba ikeun we da budak karana ge punya. Lamun ibu nu recet eta berarti bubudakeun. Dibawa ngaji. Bapak nu recet berarti bubudakeun. Da murang kali mah kitu atuh. Mata ku Nabi geuningan lamun anjeunna nyana Hasan Husein ka masjid, ku anjeunna diaping. Kapan dia sujud, kapan dia ruku, itu anaknya diaping. Kenapa? Supaya tidak mengganggu orang yang lain. Lain teu meunang mawa ka masjid ngan budak kudu kajaga ngalah teu ngaganggu nu lain. Kenapa? Karena anak emang seperti itu. Kenapa Bu anak? Karena dia itu belum sempurna akalnya, maka anak butuh 5. 1, ya. Yang pertama, anak membutuhkan kasih sayang karena belum sempurna akalnya. Budak mah da can ieu. Can sampurna, matak dia butuh apa? Butuh kasih sayang. Iya. Dak tong tong minang disentakan budak teh karunya. Ya. Jadi bisi teu ngarakalongeun. Tak budak teh lain pinter, ngadon ngahuleng sabab naon? Heuda urang atuh. Salah, dia butuh kasih sayang dari kita. Yang kedua, kenapa anak itu Bu perlu ataupun dia harus dibimbing? Karena apa? Karena belum sempurna akalnya, maka anak perlu dibimbing agamanya. Perlu dibimbing agama budak ngaranna ya budak mah teu apaleun ieu alus jeung henteu mun murang kali ngadenge adan terus teu ngajawabkeun bae da budak bimbing ku urang mun murang kali ngaleueut ku panangan kenca keun we tong dicarekan bimbing ku urang supaya naon supaya engke kabimbing. Kenapa? Karena anak bimbing ataupun perlu bimbingan ya agamanya perlu dibimbing. Nu katilu naon sababna murang kali akalnya tidak sempurna, maka dia itu perlu apa? Perlu didikan. Awas Bu, nu tadi mah bimbingan agama, nu ieu mah didikan, dididik ku urang. Nya. Sakedik ieu nya supados ieu bade nyambung. Tinggal Bu. Sim kuring ngobrol jeung tukang doger monyet. Gaduh monyet 2. Ustad alhamdulillah na abdi. Gaduh monyet 2, tinu 2 monyet teh nah. Nu hiji masihan 50, nu hiji gamsihan 50. Nya cenah titah salat mau sajadah monyet. Titah mau payung nuturkeun cenah mau payung. Nya sanarurut cenah monyet. Harus teh gaduh murang kali, gaduh cenah. Eta mah cenah ngan mentaan duit we cenah. Titah salat ngadon lumpat cenah nya. Dititah meser naon minyak ngadon ngabarapat cenah budak. Kusim kuring ditaros, mending ngurus monyet, mending ngurus budak. Kan? Nya cenah ari ningal kieu mah cenah abdi teh mending ngurus monyet we gitu. Cing kira-kira cing teh lamun bapak ngagoler teu damang, anu rek ngadoakeun bapak nalika gering saha? Monyet budak. Can kacaritakeun aya monyet tina keur nya ge mawa sajadah ngadoa Rabbik pilih wali walidaya can aya. Tapi murang kali mah sabangor-bangorna sabaung-baungna nalika ningali ibu bapana teu damang ngadoa budak mah Bu. Matak naon tah murang kali mah peryogi bimbingan agamana, peryogi dididik. Naon sababna? Da akalna can sampurna. Nya ge monyet mere duit tapi anger we monyet
mah mau ngadoa ke urang. Nya ge budak mentaan duit, tapi budak hiji waktu bakal ngadoa ka urang. Nu kaopat, urang kali karena tidak sempurna akalnya, maka dia butuh keamanan dalam hidupnya. Sok tinggal. Namun ningan nu pasea di jero imah, budak mah teu aman hidupna. Mata tong aneh aya urang kali broken home. Broken home teh naon teu betah di imah. Leos ka ditu ka dieu. Naon sababna? Boating di jero bumina sok dordar jadi budak teu aman di jero. Tah murang kali mah perjoge eta. Cobi lamun ibu jeung bapak di bumi teh geuningan akur, budak ge bakal alakur di jero. Tapi lamun dilebet urang dordar wae murang kali moal betahkeun. Naon margina? Karena anak butuh keamanan. Dan yang terakhir, anak karena belum sempurna akalnya, dia perlu didoakan oleh kita. Mata ibu dina hadis Pak, ayat hadis saur Nabi, salasu da'watin mustajabah. 3 doa anu pasti diijabah ku Allah. 1 dakwatul madlum, 2 dakwatul musyafir, anu katilu dakwatul walid liwaladihi. Tuh eta. Doa ibu ramana keur budak diijabah ku Allah. Lain doa budak kungkul Pak, doa urang ge keur budak diijabah. Mata budak karena tidak sempurna, belum sempurna akalnya, dia perlu didoakan oleh kita. Nah, duanya murang kali teh Pak, matak diangkat ku Allah kolamna, sabab naon? Hiji antibodina kuat, anu kadua murang kali mah kitu. Nu terakhir, wanil majnuni hatta yupiko. Anu ruksak akalna, anu katilu saha? Anu gelo. Nu gelo Pak. Ibu sadunya sa Indonesia aya 27,600 juta nu gelo di Indonesia. 27.600.000 jalmi sa Indonesia eta teh. Ya. Kabayang teh ku ibu. Sedengkeun di Indonesia mung aya 48 rumah sakit jiwa. Padahal nu teu damangna teh hampir 27 juta. Anu 27 juta orang Indonesia eta teh tos los. Moal dicatet ka mana teh. Jeung ieu teh antibodi na teh kararuat. Kade Bu, nu gelo mah jarang teu damang. Jarang aya nu gelo teu damang, Pak. Ripuh jarang. Kahiji naon sababna? Nu mariksana. Jaralan we sorangan gitu kan nya. Jeung sanu Marius nu gaduhan nu gelo mencing mana panas tiris gitu aya diantep we. Kenapa? Karena antibodinya yang kedua itu pun kuat. Yang kedua orang gila tidak tahu bahwa dirinya sakit. Sabab naon akalna akan rusak. Dan yang paling hebat bapak-bapak ibu-ibu, penyebabnya itu ternyata selain genetika, ternyata orang gila karena ada tekanan batin yang tidak bisa dia kendalikan. Akhirnya dia menjadi depresi, setelah depresi dia skizofrenia, tungtungna jadi gitu. Ciri nu gelo lamun dina ilmu psikologi biasana katingal 3. Hiji, awas ibunya. Bisi aya nya punten dia banyak bisi bisi aya gitu lain aya di dia bisi urang ningali hiji dia sudah tidak mau mandi dan sudah tidak mau pakai di pakaian tah eta. Jadi lamun caroge geus orea mani kade salah. Ciri orang terganggu jiwanya di mana kersar kieu kita kersar nih Pak kieu we ada tempo jempet kersar cerengi eta masalah mantakan ku Allah eta ku Rasul teh dikitu tinggal wanil majnun teh apa rusak otaknya maka dia dilihat dari mana apa yang ketiga dia sudah tidak hafal lingkungannya apa. Nah itu ciri-cirinya. Dan orang gila tidak boleh diberikan pertanyaan. Dan orang gila tidak perlu menjawab. Lamun ibu bapak nanya nu gelo terus tengah jawab salah urang anu nanya. Pak di mana? Terus tengah jawab keun bae. Dan naon sababna? Karena kalau sudah rupi al kolam dia tidak bisa menjawab dan tidak bisa memberikan sebuah pertanyaan. Bapak-bapak, ibu-ibu, inilah hebatnya.
Dan Allah memperlihatkan kepada kita 3 manusia yang antibodinya kuat. Pertama, orang tidur. Yang kedua, anak kecil. Yang ketiga, orang gila. Mau dibantah, mau tidak, secara keilmuan seperti ini. Berarti Allah sudah memperlihatkan kepada kita hampir semua hadis Nabi itu wahyu. Dan saya melihat bahwa ternyata kunci hidup manusia itu ayat 3. Hiji, jalmi peryogi istirahat. Sakitu. Nya, peryogi istirahat. Lamun jalmi awakna digeder, eta teh Pak raksa. 2, wa anis subi, jalmi peryogi bimbingan. Dia perlu bimbingan, berarti dia membutuhkan siapa yang akan memberikan nasihatnya. Namun jalmi tos tara dinasehatan, Pak, hirup nabu bakal ngancurut. Anu katilu, setiap hari manusia itu apa? Dia butuh kekuatan mental. Rohaninya harus ada. Kalau tidak, maka hidupnya akan rusak. Nah, eta bapak-bapak, ibu-ibu, insya Allah mudah-mudahan sok sanaos nya engke Maret bade naik, urang macing percaya we ka Allah nya, urang sangakeun sok engke nalika sasi saum tong harariwang cing yakin we. Sabab naon? Ku Allah tos dipasihkeun kekuatan dunia diri urang sadayana. Makanya terakhir dari saya, selalu kita menyerahkan diri kita kepada Allah. Raditu billahi robban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu sing sarehat sadayananya digampilkeun ku Allah rezekina, engke dikempel gede ku Allah di tempat anu paling mulia. Kasakitu anu kapihatur, alhamdulillah atur nuhun sadayana, mudah-mudahan janten jariah kanggo urang sadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ngahaturkeun nuhun ka al Ustad Ucu anu parantos masih tausiah kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan tiasa dipahami oge panten beh dituna tiasa diamalkeun ku urang dina kahirupan sadidinten. Palawargi sadayana panginten ya acara dicekapkeun